Walungan Citarum. Pangnak itu eta limbah cair anu dipiceun ku pausahaan teh mucungheulkeun balukar anu negatif kawas nguniangkeun mangpirang panyakit tur tacai sumur warga robah pula semu koneng. Cai limbah pulas hideung curta ngabudah jadi salah saiji tatenjuan anu ilahar pikeun warga Kampung Sepen Kecamatan Pamengpek Kabupaten Bandung. Eta limbah cair teh dipiceun langsung tan ngaliwatan instalasi pengolahan air limbah atau IPAL ku okeun pausahaan ti saprak 20 tahun kalarung. Warga nu matuh di sabudeureun anak Walungan Citarum kungsi nyorang mangpirang ketak sangkan eta pausahaan henteu ngamalirkeun limbah ka walungan. Pangnak itu eta cai limbah teh remen mucungheulkeun balukar anu kureng pikeun warga. Tipe meti kata rajang mangpirang panyakit kawas panyakit kulit, infeksi saluran pernapasan atau ISPA, turta batuk, tapi ka mucungheulkeun bau anu nyegak. Lian tik itu eta limbah ge ngalantarankeun cai sumur warga jadi koneng. Cik salah seorang warga Ed Slamet, limbah ngemehan anak Walungan Citarum ti saprak tahun 1889. Ilaharna pihak perusahaan mecen limbah saban isuk-isuk jeung pasosore. Itu biasanya buang pagi atau subuh, kadang-kadang malam. Kadang malam ya? Iya. Mengganggu nggak Pak itu? Ya mengganggu. Sifatnya dari bau juga itu kan. Bau kesehatan warga sama gimana Pak? Ya sering dari warga ada keluhan sih batuk. Mungkin akibat dari baunya itu. Warga miharep pamarentah turta instansi anu boga wewenang sagancang nanggung kulan eta pasualan limbah tapi kaberes roes. Kukituna warga bisa ngalakonan kagiatanana sabihara sabihari deui tan kagejed ku eta cai limbah. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.